Kaifa hal? Alhamdulillah syukran habibi. Tadi pakai bahasa Sunda ya? Bisaeun, bisaeun bahasa Sunda bisaeun. Tapi kok bisa bahasa Sunda? Nya teh mohon tiasa abi mah bahasa Sunda. Orang Bandung. Nya, mohon. Bandungna di mana? Di imah. Naon maneh hayang nyandung? Si Abah anjing sia. Aing dicarekan wae sia gara-gara maneh. Dibilang jangan diajak ngobrol jeung awewe. Kamu ganteng gitu. Abah koplok sia eta geus boga istri. Naon maneh keur PC ta? Antong mi lain PC. Iya lagi Papi. Transaksi. Papi, halo Papi. Siapa itu tadi Papi? Pi geulis teu, ieu geulis teu. Iya lumayan. Papi? Iya, udah tidur aja meni repot amat si pemajikan aing anjing. Sare-sare. Udah nih, ya. Iya lagi transaksi.